Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi amarona nikah wa nahana qat'az nikah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil ummah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah. Faqad qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Wa qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ya ma'syarus syabab man istata'a minkumul ba'ah falyatajawaz. Al hadis. Amma ba'du, fa ya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kapayuneun saderek pengatur waktu pembawa acara nu kusim kuring dipihormat, wabil khusus nu kagungan maksad sapiri umpi nu kusim kuring dipihormat, jajaran para alimil ulama, para guru-guru nu parantos hadir dina ieu mahalah anu mulia, nyakseni lumangsungna ieu acara nu kusim kuring dipihormat, para sepuh-sepuh khususna Syekhun Al-Mukarram anu kagungan ieu wilayah nu kusim kuring dipihormat, bapak-bapak kali ibu-ibu nu sami-sami hadir, aparat pemerintahan desa nu sami-sami hadir, pemuda-pemudi murangkali nu sami-sami kusim kuring dipihormat. Langkung tipayun sateacana sim kuring lumangsung ngabahas salah sahiji katerangan agama nu sesuai sareng daya kamampuhan sim kuring. Teu hilap hapunten dina sagala rupi kalepatan, dosa perdosa ageng alit nu hubungan sareng bapak-bapak kali ibu-ibu sadayana. Sawangsulna ti sim kuring sejapisan kanggo ngahapunten ka sadaya nu sami hadir. Dua restu khususna kanu kagungan maksad, oge khususna deui ka panganten. Mudah-mudahan harta harti tanaga emutan nu dikerahkeun kana lumangsungna ieu acara, mudah-mudahan didamel harta anu manfaat maslahat dunya sinareng akhirat sarta muga ku Allah digentosan ku panggentosan anu langkung seueur langkung ageng daripada pengorbanan. Teu kakantun ka murangkalih nu ditikahkeun nu nembean rupina nya sanes ngadua kalian ya teh nya nembean bangunna teh. Mudah-mudahan we aya dina rahmat ridona Allah nu Maha Kawasa naon rupi nu dicita-citakeun kumarantena baik kebahagiaan dunia maupun kebahagiaan akhirat, muga-muga we sing tercapai ku ngalaksanakeun akad pertikahan dina waktos nu parantos kalangkung, naon rupi nu dipikahoyong ku anjeunna dunia maupun akhirat sing aya dina ijabahna Allah nu Maha Kawasa. Amin. Doakeun kurang ya nikah pertama, mudah-mudahan sing janten nikah nu sampai akhir ngandung harti ulah cuk cerek
sehingga kendah teu aya saena panginten ganti-ganti oge 10 kali ganti daripada tambah harta kalaka beki mohehe erep dipake kawin gitu ning heulaanan hiji we gitu bari ngagunuk-gunuk harta nya geus loba mah boga modal namahan deui gitu 2 3 deui mah jadi jumlah 4 jeung nu asal dimenangkeun ku agama nepi ka 4 ngan sanajan dunia seueur langkung ti 4 mah wayahna we ulah 4 we lah cekap 4 areunah nya gidi ka ditu gidi ke saminggu teh teu puguh gawe ngatur kilir we terus tungtuna mah galang teu kakored balas kilir aprak-aprakan tapi kita teu kitueun nasib jelema teu tiasa diukur ku urang ngadoakeun ku urang mudah-mudahan sing diawetkeun jodona panjang yusbana gampang rezekina jauh balahina dina mangsa diturunan duriyah ku Allah moga-moga dipasian putra putri nu soleh sinareng solihat amin ya rabbal alamin. Syekh Nawawi ngadauh Syekh Nawawi teh ulama besar di Republik Indonesia. Sanes Imam Nawawi, Syekh Nawawi urang Banten ngarang kitab marukan di Indonesia teh aya ulama jago kapungkur aya jenengan Syekh Nawawi Banten. Karangan kitabna sebagian nyarioskeun mencapai 600 kitab karangan Syekh Nawawi. Sapinah, Sulamut Taufik, Bangsa Tijan, kitab Nurada Agungna mungkin kadi Riyadus Solihin, Tafsir Munir, itu karangan Syekh Nawawi. Ngadauh anjeunna yajibu ala kafatil mukallafin ad-duhulu bidinil Islam wasubutu alaihi atawa alad dawam bilan kitoin ilal mauti alal Islam wal tijamu ma alaihi minal ahkam. Punten pilih lepat sim kuring majana malu maringgeus kolot mah geuning aduh ngawangkong teh beda jeung budak ngora bentes ngawangkong hingga kolot mah aduh cek tukang gogoyon mah asa bentes kene hitut cenah jeung ngawangkong aki-aki. Heudah geus kitu ka dieu ngawangkongna. Wajib ala kafatil mukallafin kasakabeh jalma mukallaf balig akalan. Ad-duhulu bidinil Islam wajib asup cicing dina agama Islam. Alhamdulillah urang dieu pada khususna pada umumna babaturan urang di seluruh dunia Islam arasup kana agama Islam. Nah ieu wajib asup kana agama Islam teh ku ngucapkeun 2 kalimat syahadat nisbat keur kafir asli atawa jalma murtad. Wajib asup kana agama Islam ngucapkeun 2 kalimat syahadat keur jalma kafir jalma murtad. Kumaha hari urang
Da urang mah sanes kafir asli, sanes jalma murtad, wajib teu ngucapkeun dua kalimat syahadat. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah wa ila papis salat. Keur jalma muslimah, jalma nu tos asup kana Islam cukup syahadat dina keur salat. Kecuali upami bade neangan kaunggulan ibadah. Pek baca. Nya aya syahadat dina keur waktu salat, aya. Satiap jelema salat pasti syahadat. Ngan teu satiap jelema syahadat pasti salat, da aya jelema syahadat tapi teu salat. Ngan satiap jelema salat pasti syahadat. Mana? Sok dina tahiyat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Urang mah henteu kedah unggal dinten ngahaja asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah aing asup Islam teu kedah. Cukup dina keur waktu salat. Satiap jelema salat pasti syahadat. Ngan lamun teu salat mah hampir tara syahadat. Naon untungna jeung naon hikmahna jelema kedah cicing dina agama Islam. Karena Islam ngatur keseimbangan, ngatur kesatuan persatuan, diatur ku Islam. Kakompakan diatur ku Islam. Tanpa kecuali. Dulu teh salat maghrib dipimpin ku ajengan. Cek ajengan usolli fardhu maghribi imaman Allahu akbar. Cek makmum usolli fardhu maghribi makmuman Allahu akbar. Diatur ku agama. Bersatu. Waladhdallin maca kulhu kul huwallahu ahad Allahus samad, imam teh maca suratna teh nu pendek. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar tanpa kecuali. Rek rakyat, rek menak, rek kiai sejen ngaran imam ruku sarerea. Disaimbangkeun, disaruakeun. Sugan kieu cek imam Allahu akbar. Dicek bupati teh moal nurutan dewek. Nah nurutan rakyat cenah. Batur Allahu akbar ruku cungkeuleung di luhur ninggalkeun maneh. Dai ngapangkat luhur teh aya kitu dina Islam. Diatur. Dina doa terakhir sapu jagat, Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Jelema hayang dipasian dunya hasanah, hayang dipasian akhirat hasanah, moal mungkin nepi kana dunya hasanah akhirat hasanah lamun teu cicingna Islam. Gaduh rezeki anu halal itu dunya hasanah disebut. Sanes dunya bihasanah sanes. Dunya hasanah. Gaduh keluarga anu soleh disebut itu dunya hasanah. Kadang-kadang urang gaduh serang dikaluarkeun zakatna disebut dunya hasanah. Punten. Ulah pada ayeuna musim panen, sim kuring sanes ngolo zakat, ieu mah hukum. Sanes. Urusan zakat teu perlu dianterkeun ka sim kuring. Aya mah di dieu sok bagikeun ka urang dieu. Saware dibikeun kabeh mah saton beah kata. Sakintal we tina saton. Nyaah ting bari peureum bikeun. Tafsir kuring sok wakil ke nu bagi-bagikeun lah. Zakat mah ceking teh taya ke Jakarta sok bagikeun ka saha we. Tarawani ngasongkeun ku sim kuring konan aduh ku kadeuleu ngadungkuk nama ya Allah Rabbana asa ngahelas.
Mikeun pare 70 kilo teh. Itu dunia hasanah. Hirup rapi sareng tatangga itu termasuk dunia hasanah. Naon nu rek disombongkeun di alam dunia karena diatur ku agama, jelema mah sarua. Ulah pede ieu mah jangkung badag, heka nu leutik teu nepi ka sombong. Panggih ti purilkeun ceulina sok sia rek ngalawan, kepret ge ku aya ngajolongjong. Ulah. Badag awak teu beunang dijieun alat kasombongan, pinter na ngaji teu meunang dijieun alat kasombongan, pinter bidang politik teu meunang dijieun alat kasombongan, ceuk Islam geulis rupa kageulisan teu meunang dijieun alat kasombongan, kasep teu meunang dijieun alat kasombongan. Sarua jelema mah. Awaluha nutfatun, awalna jelema teh sarerea ge sarua ku agama diatur tina cai hina, tina tetesan air hina, tina cai mani nu teu berharga. Presiden tina cai hina didamelna, kiai tina cai hina nu didamelna mah, tetep rakyat didamel asalna tina cai hina, tina cai anu teu berhargaan, tina cai mani. Sugan ieu mah ajengan gerot boting tina inten teu aya, tina cai hina kabeh. Dianyangkeun ku Allah, disimpan di mana? Pertama ke waktu cai ku Allah disimpan rata-rata 8 bulan, di Bali heula disimpan. Memeh dikatalagakeun teh di Bali heula. Sim kuring ge ngalaman di Bali teh 8 bulan bareto. Pinahkeun ku Allah ka Cibatu, dilahirkeun di Cibatu. 8 bulan di Bali ceuk indung kuring. Pas bulan Juli sim kuring dilahirkeun. Dasar kolot ngaranan we. Kumaha bijilna. Lamun bulan Agustus si Agus berenang. Bulan Sawal si Awal, kitu barenang kolot baheula. Aru aja nu ayeuna. Ayeuna mah garaya ngaranna teu aya cara ngaran sim kuring eta mah alam kulo baheula. Daya nama Asep Sugiharto, wah Diana Papilaya, Cica Kuswoyo, Agus Ramlan Sahir, wah Rudi Perkasa, garaya waina, mah Juli, naon kuno eta ngaran, geus mah diganti, rek diganti ku ngaran anu hade da beungeut kieu bingung, da matur ge, duh Asep Sugiharto, ari podongol teh ceukeut rok hidung, ya dolim ngaran Asep kitu cenah. Tak ngeuseun nu baheula keun bae tereh pae ieu geus umur genep 8 pae piraku deui make aya 50 tahunan deui moal lah moal kali bonusna paling 3 tahun deui nya doakeun mudah-mudahan nya nu ngarora di dieu lah sing beh dieu kolot di ditu aduh njarane tatnatihang hatena mah abek dewek ngorake di tita modar cenah. Entong nu ngora nu kolot kewe maot mabeh ditulah sarerea oge. Kahayang mah kahayang. Tapi ku Covid bada kumaha geus nya. Ayeuna mah jalankeun urang dukung pemerintah heulanan protokol kesehatan, jaga jarak kurang teh jarak itu ta model tepas itu jaga jarak aya 80 sentian sewang mah aya kitu teh hade teh ngajalankeun protokol kesehatan eta gitu. Wayana kudu jaga jarak, pakai masker, jaga jarak, cuci tangan, pek urang laksanakeun. Ketika urang sare jaga jarak jeung pamajikan. Ribu eta jaga jarak ya Allah. Lah nu geus kolot kieu jaga jarak tuh rada meusan. Coba anu ngora. Dipisahkeun jaga jarak 1 meter jeung pamajikan. Gusti nu agung totoker inung cokorna teh.
kudu pakai masker segala. Dek sare jeung pamajikan make masker sararea. Moal karasa seungitna wedak teh moal kahalangan ku masker. Kudu cuci tangan, erek sare cuci tangan jeung pamajikan. Pamajikan baseuh leungeunna, urang baseuh leungeunna, kokocrot di kamar. Tapi dikna kituna. Da itu aturan pemerintah. Yu urang laksanakeun kapeung-kapeung. Sim kuring ge sosok ngalaksanakeun sakapeung waktu mah jaga jarak, kosok sareng keluarga, sakapeung waktunya tina saminggu kitu mah jaga jarak sekitar 4 peuting mah osok yang ato ya 4 peuting, sim kuring di tengah imah, indung budak di kamar. Nah kunaon teu deukeut pan jaga jarak. Jeung hareudang we deui. Pake masker osok sim kuring. Sasakan ka pangtolaban teh masker mah ngekek we sim kuring. Ira na pesak dilaanan di dinya we era kahareup make masker cekeng teh. Siga bidan cikita. Itu agama ngatur kesatuan persatuan. Diatur ku agama keseimbangan umat. Malahanan dina Pancasila butir anu ka-30 genep mun teu salah hormat menghormatin dan bekerja sama antara pemeluk agama dan aliran kepercayaan itu saling hormat. Lema batur ibadah itu dibanting sementara doakeun mugi Gusti sing babalik pikir sina kembali jadi seperti orang berdasarkan ajaran agama Islam. Batur ibadah kana patekong ulah waka ditampiling sementara penta ka Allah. Gusti turunan hidayah eta jelema hoyong sina nurutan seperti abdi ngajalankeun ibadah ka Gusti Nu Maha Suci. Saling hormat sementara. Untung agama Islam teh dipimilih kurang. Wajib keur ka urang kasep ad-duhulu bidinil Islam. Urang mah tos Islam. Ti barang guru dage urang mah tos asup Islam. Ieu nu wajib sahadat teh lamun jelema mayoritasna kafir asli di mana rek asup Islam wayahna ngucapkeun 2 kalimah syahadat. Ari urang mah tos Islam. Di barang borojol ge. Da jelema mah barang borojol ge tos dihukuman Islam, boro-boro ibu ramana Islam cacakan urang kafir ge ku agama mah dihormat kakarek borojol mah. Misalnya urang Jakarta aya Cina. Agamana agama Katolik, ibadana misalnya eta Cina teh kana patekong. Kana gareja make sok make sioh teh geuninnya naon geuningan kos udud kitu paranjang tanu kitu ayeuna disebutna teh siohnya sioh aduh apa teh sim kuring kieu dongengna apa aya urang Jakarta urang dieu ngan bubujang di Jakarta awewe eta ti ditu make mawanu kitu hayang pangbantukeun doa cenah leh terapkeun dina ieu cenah ieu teh naon ceking teh pansioh cenah paranti ibadah kana eta dibeulem di ditu teh jaroha teh eta ku goblok jelema teh pan teh kiai leutik-leutik euy kudu niu pansioh keun bae tuna di dieu tuna sok dina galar dapur beuring mah ibadah ya maca doa sioh mah dituna eta ditiupan keur naon niopan nu kitu di Jakarta kabur gara-gara gede hutang diberi ku batur kabur di Jakarta mawa pamajikan gara-gara gede hutang pan kitu nu gede hutang mah nya sok neangan jalan pilumpateun geus kadadeg ku hutang mah dek jalan kawahangan sieun panggih jeung ngecrik dek jalan ka jalan gede sieun panggih jeung babaturan akhirna kumaha paileuweung prok teh jeung meong hakane ku meong lapur tungtuna mah mending kawahangan pagi jeung nu ngecrik eta di beja-beja mah moal kapangi coba jika leuweung dihakan meong leuwih ribu belecet di Jakarta ka dieu bojona dicanak mangkaning keur hamil datang teh ka urang ka dieu kabeneran aya nu kenaleun baheula kungsi gawe di ditu
disamat ku eta jelema langsung di dieu dipanggieunkeun imah leutik-leutik oge ngadadak harita kene langsung bojona parantos salapan sasi hamil pan wapi biasana salapan sasi hamil teh salapan sasi biasana tayenu baranang jalmi rata-rata di dieu dihamilkeunana salapan sasi rata-rata tak kusim kuring tadi dibahas di Bali teh sarerea 8 bulan sarerea ka Bali heula meme lahir ka dunia teh nya sakitu batas nari hamil henteu Pak hamil teh aya batas nepi ka 4 tahun ngan teu aya langkung ti 4 tahun tak lamun aya hiji awewe diserahkeun di dieu ku salakina geus 3 bulan 4 bulan 5 bulan geus 1 tahun laku deui ka lalaki sejen henteu ngaranjeun teu pernah kari-kari geus 2 tahun sareng teh hamil bahkan ning teu kungsi jina teu kungsi boga salaki dijima kasalahan teu pernah salana teh hamil geus 2 tahun teh nyaan 8 bulan gurudag lahir budakna ka alam dunya bari jenis kelamina eta budak teh awewe eta mah daek teu daek kudu diaku nganasab ka popotongan nah kunaon pan geus lila pan aya hamil 4 tahun wayan eta mah daek teu daek aku budak maneh eta beuting cai mani dinaik keur nyileungleum beureung ka gejrug-gejrug pake poli beuting eta dari sepak bola matara awewe matara padahal mendingan sepak bola jeung poli moal ngaruksak surabi sepak bola mah moal tapi lamun poli pan ngahajrut ngagejrugna sabaraha senti ka handap mah salinggit padaharanana sedengkeun jalma anu ngalahirkeun teh ku nyalinggitna ge dosana dilaan satengahna ku nyalinggitna duh kang nyalinggit banguna budak terek keluar beda ieu neojeran di jero beuteung ku nyalinggitna satengah dosa dilaanan pangseng neang bidan neang paraji gurudag budak lahir ka alam dunya ceuk sakaol dosa nu laleutik imet ku ngalahirkeun kabitanya kabita teu Pak ku ngalahirkeun tah dosa nepi ka maruran kabita teu mun kabita sok rareuneuh isukan lalaki atuh tapi teu aya lalaki nu reuneuh aya ge siga reuneuh bungkreung eta mah bungkreung bakat lain gemul dahar daharna sapoe genep kali teu pirah nyalingit orang kafir isti kafir nyalingit padaharan lain moal diganyar ku Allah karena aya halangan kakupuran Allah siap ngaganjar jelema nu ngalahirkeun tapi karena aya panyakit kupur dina dirina Allah teu bisa nerapkeun ganjaran teu bisa ngahapus dosa eta jelema tetep kafir ari heg teh geus nasibna ti Gusti Nu Maha Suci geus dijampe ku kiai geus nyieun syariat ka ibu bidan sanes bidan ku awon pada melanana da geus nasibna we kitu da sanajan ditiupan oge sanajan nganggo bidan nganggo dokter jeung sajabana ari geus waktuna mah teu bisa dihalangan heg teh maot eta awewe kafir teh mangkani budakna di jero beuteung henteu kaluar jadi nu maot ti duaan indungna paeh budakna di jero beuteung maot malah kasim kuring aya nu tanya jawab nanyakeun gori Kang lamun umat Islam awewe heg maot ari budakna teu kaluar kudu 2 kali henteu nyolatanana jeung nyolatan budak cenah teuing ceking teh nya teu pati apal urang mah kana lalakon eta teh ari wajibna nyolatan teh kumaha cenah ceking teh wajib nyolatan mah tas diadusan la tasihu salat
illa ba'da guslihi teu sah nyolatan mayit angin sabada diadusan. Eta budak diadusan teu di jero beuteung. Cenah henteu ku datang 2 kali sakali nyolatan indungna cek ini. Ai budakna teu diadusan. Lamun dek disolatan cokot eta budak teh di jero beuteung indungna. Heng adusan ke asupkeun deui. Arah teu tanggal nyieun kuburan 2 mah. Supaya jero beuteung indungna heng solatan. Rupa-rupa dan nu nanyakeun teh. Tuluy nu nanyakeun teh aya mayit tas diwuduan. Kari-kari dicabak ku tatanggana. Peda meureun teu kungsi panggih keur waktu hirupna teh. Sedengkeun eta teh sobat jeung awewe eta teh. Kari-kari datang-datang teh bukakeun we sirahna teh. Dicabak pipina, hampuranya urang. Cek nu hirup teh sobatna teh ka eta awewe nu maot teh teu nemalan da. Heuda pae. Atuh mun nemalanna meureunna salakina curiga. Wah, berarti ieu mah pae sote ka bogona jauh. Geuning ka bogona deukeut mah make hirup nemalan. Cik cenah kumaha ta mayit wajib diwuduan deh henteu. Aya kurupa-rupa eta pertanyaan. Cek sim kuring lamun mayit tos diwuduan boh isti boh pameget mun isti heg dicabak ku pameget pangganing tos diwuduan teu batal wudu na teu. Wudu mayit mah nganu batal mah wudu nu hirup. Lamun nu hirup boga wudu. Teu boga wudu mah nu hirup teu batal wudu. Teu. Lamun teu boga wudu nu nyabakna teh nu hirupna teh teu batal wudu. Kosta tarucingan kolot atau ulama ge pernah rucingkeun. Batal sote wudu lamun hitut sakali. Lamun 2 kali mah hitut teu batal wudu. Da bener dipikir. Dut sakali hitut mangkane urang tas dulu hitut batal wudu urang. Cakuk deui teu batal. Teu batal wudu. Nah kunaon da teu boga wudu da geus bae aku hitut nu ti heula. Tak teu batal wudu da teu boga wudu. Eta mah tatarucingan ulama narucingkeun lain tatarucingan kolot baheula. Cincang kowe kolot baheula mah geuningan. Bangsa Melawi cenah neang paraji pamajikanana rek ngajuru engke budakna kasaha ngaku bapakna. Pan lieur tatarucingan kolot mah. Samelawi neang paraji pamajikanana rek ngajuru engke budakna kasaha ngaku bapana. Saware mah ka Samelawi we cenah. Salah. Padahal ngaku bapana mah kanana da pamajikanana nu rek ngajuru. Samelawi mah neang paraji wungkul nu rek ngajuru pamajikanana gitu. Oh kanana budak mah. Itu tatarucingan. Inungna teu wajib di mandian, teu wajib dibungkus, teu wajib disolatan karana kafir. Budakna di jero beuteung kumaha dihargaan ku agama Islam. Di mana eta inungna erek diasupkeun ka pakuburan, wajib inungna disanghareupeun ka belah wetan. Sangkan anakna perhitungan secara galib anak di jero beuteung teh nyang hareup kana tonggong inung. Mun inung nyang hareup ngetan, budak mah nyang hareup kulon. Tak lamun awewe kafir di jero beuteung aya budak nu maot, mangka wajib disanghareupeun ka wetan. Agama ngahargaan budakna sina menghadap ka kiblat. Najan kafir. Dihargaan ku agama. Hiji Islam ngatur kasaimbangan. Ngatur kesatuan persatuan diatur ku agama. Erik kudak dunia hasanah di mana benangna dina Islam. Lantaran lamun teu berdasarkan agama Islam moal bisa wujud dunia hasanah. Kadang-kadang dunia kacau. Duitna duit kacau. Seperti mana di antara duit kacau teh? Kaya ning ladang duit nu teu pararuguh.
Zaman kapungkur aya ngaran raja di Baghdad disebut Yusuf Abil Mudopar. Punten sanes Mang Dopar. Mang Dopar sanes sama Dopar Bendo. Raja Yusuf Abil Mudopar ngirim artos ka Syekh Abdul Qadir Jilani walau sabaraha kantong. Cek sakaon mah 10 karung walau karung naon. Dianterkeun ku 10 jelema. Cek eta jelema nu nganterkeun hatur lumayan, mudah-mudahan ditampi ieu artos ti Kang Raja kanggo salira. Ku Syekh Abdul Qadir Jilani waktu sementara harita ieu artos jung canak deui we. Ieu nu nganterkeun heran. Batur mah dia bela anti paporose neangan artos. Ieu mah diasongan. Teu ditarima. Bebeja ka raja, punten Kang Raja artos teh teu ditampi ku Syekh Abdul Qadir Jilani teh. Cek raja nah kunaon keun we aing rek ka ditu. Ini datang ka Syekh Abdul Qadir Jilani. Aya naon? Nyaeta ieu teh bade hadiah artos ka salira tas 10 kantong 10 urung mun 10 urung teh mah wayahna kedah ditampi ku anjeun. Syekh Abdul Qadir waktu sarita ngahormat datang na raja ditarima ku Syekh Abdul Qadir sakarung dicanak sakantong. Payunan raja dicabak dipencet eta kantong. Barang dipencet eta karung burusut teh darah tina karung. Cek Syekh Abdul Qadir Jilani tuh geuningan ieu teh karung teh lain duit eusina teh geuningan getih meunang anjeun mersan ti jelema-jelema. Era taraja ku Syekh Abdul Qadir Jilani mangkani ku kami kudu ditampi punten sanes teu hoyong nampi geuning ieu teh darah di jerona mah meunang mersan anjeun. Raja meureun mikirnya iraha aing meres darah jelema asa cepet teu pernah meres darah masyarakat jeung sajabana tapi meunang ieu beunang meres ti masyarakat nya ti mana ieu mah kuring nyerotan darah masyarakat. Meureun dipikir ku raja geus lila-lila meureun kapikir oh paingan gaji RT teu dibikeun yo nu jadi getih teh meureun gaji RW teu dibikeun gaji punuh teu dibikeun tah ku raja teh gaji masyarakat teu dibikeun ku raja teh duit keur jalan kalah jang ka dapur teu dipake ieu beureunan disebutkeun meres darah jelema teh cek raja. Baheula ieu mah raja dongeng baheula Raja Yusuf Abil Mudopar. Panena sing porongos naon cenah gaji aing oke teu dibikeun ka aing. Dijawab beureun ku lurahna teh pamarentah moal ngagaji jalema nu eueuh gawena. Oh bener da kitu nama. Ngaku jadi RT dari jalanna melung. Jamatan hancur. Tadus binikmat. Sim kuring tadi gerek nyimpang tap kamang ende tak ende travel lah ku kedul-kedul teh jelema eta jamatan deket irung. Potong kaungna dadamparna ci kaing teh pangkantikeun neangan bahbir lah sakibik mah. Pepeurining kamari atuh sabaraha poe teu bisa diliwatan. Jamatan nepi ka raja nu rek nyamungan ka Mang Aja ngagilir pika digotong lah jamatan Cigadu. Sim kuring 2 kali tikusruk balik teh onangan nyungsep nyelap dina beusi. Mangkaning muriang yang ngangkap poe Jumaah hadak anteur yu pangbawakeun bahbir tah daos diomean jamatan nu leutikna poe Sabtu budak karunya rek nyambungan euy eueuh jamatanana poe Sabtu omean ku sim kuring
beres bisa diliwatan arita diliwat geus aya deui nu potong eta embung ngomekeun menang uing ngomean menang tanggal ti isuk nepi ka asar jika yang nu potong hiji mah isukan rek diretangkannya ka RT na tadi bagian dua ka RT-an ka hiji belah ditu ka RT-an Cipusing RT Mamat meureunnan belah dieu mah Brazil sa RT na Brazil teh eta kan Mang Dindin cek didatangan mangga gaji jelema gawena moal tak sok amak-amakan introspeksi diri we nu konon gaji menang telat sing ngarti we gawe naon urang punten ieu mah dongeng eta dongeng ieu duit dipencet kuat jadi getih nah kunaon ceuk si Abdul Qadir mangkaning ku ditarima ku kuring geuning ieu teh duit teh menang meresanti rakyat si orang hak batur teu ditepikeun tapi ka kitunya duh lamun alam ayeuna urang bisa kitu loba duit jadi getih dina pesak paning abdi sok minang narima duit kitu teuing duit naon sok diasupkeun kana pesak cukup ku ngadakeun begitu sok mere duit jazakallahu khairan kasira ulah gagabah teh lamun urang di pasian artos teh kusaha oge heng ngadua jazakallahu khairan kasira muga Allah maparin balesan ka anjeun ku balesan anu langkung seueur minimal atuh nuhun we nya henteu nuhun atuh kumaha we urang teh atur lumayan atuh mun narima gaji 600 atuh sing inget sugan bere ta'amil atawa punu bere 25.000 mah sarokeun coklat agama ngatur sanes ngatur hirup bungkul jelema keur sorangan sehingga sangkan jadi timbul kebahagiaan dunia jeung akhirat diatur ku agama diayakeun akad pertikahan lain aturan kiai ngawinkeun teh lain aturan agama pamegat gaduh tugas gaduh hak anu hak dicumponan ku istri gaduh hak anu wajib dicumponan ku pamegat ti antara hakna nu janten pamegat naon ti antara teh nu peryogi dilaksanakeun ku istri jeung naon perkara anu hakna istri nu peryogi dicumponan ku pamegat jol we katerangan kangjeng Nabi wastausu bin nisa'i khairan fa inna mahuna indakum awanun la tamlikuna sayan goero dali cek Rasul wastausu amar Kangjeng Rasul marentahkeun ieu kudu papatah aranjeun sadaya bin nisa ka pirang-pirang bojo arahkeun bojo kana jalan hade nyi eta kokol disada di Lebak naon mingonan cenah Kang heueuh init atuh jurungkeun sina ka madrasah itu wasiat ku kahadean ayo nyi init kitu ka madrasah akang kumaha doa restuna akang mah sing salamet maneh cicing lalaki maut hayam sok aya teh jelema teh dibatak buntut hayam teh aduh da katara lamun loba kobong leutik tak aya tukang ngadu hayam parangpag di pipir teh kobong laleutik geuningan deh itu berarti sim kuring boga tatangga jadi tukang gitu bener nyeunan kobongnya di pipir nanti parangpag pantol Nyai eta geuning rame di batu di madrasah aya naon sholawatan Kang heusok init anjeun sholawatan wastausu bin nisa'i khairan arahkeun kana jalan hade eta di kolon geuning rame sabag burug naon geunang pencak Kang wastausu bin nisa'i khairan maaf geulis tong init eta mah ya itu wasiat ku kahadean
Genang penca Kang belah kulon teh nah dinu hajat cenderek napa genang penca na karek dek urang kudu bisa wasiat ku kahadean ari hadekna kana genang penca kumaha hadekna teh ninggalkeunana aya katerangan dina usul fikih dina kitab Barokot al amru bise nahyun andidihi wa nahyu anise amrun bididihi dicaram ye tong lalajo hakikat mah sing nyingkir tidinya ketika aya pamaksiatan teh tong disampeurkeun tapi kudu disingkiran ari urang disampeurkeun disingkiran mun aya kadorakaan sampeurkeunnya malah nepi ka murtad sagala sakapeung marek ini ditanya ku baturan teu ini teh kunaon haram lain haram dek teu boga ongkos euy eta nyebutkeun lain haram beureun halal euy ngan dek teu boga duit anu ngahalalkeun barang haram pan murtad hukumna atuh jujur moal init urang mah euy teu boga duit tong menyebutkeun lain haram wastausu bin nisa'i khairan kade sabab dina hadis Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna asaddan nas karena ituna ya kecap kola letak bahasana inna di mana lapan inna kapilan ku lapan kola bari eusi carita kola eta maka disebut inna dinya wajib kasrah paksir pil ibtida wa pibad isilah wa hesu inna liyaminin mukmilah beda deui jeung kapilaan kudu seje nu ngabutuhkeun kana jumlah lapan ina eta mah patahkeun atarapi rek nakwilkeun masdar bahasa dina kitab Alfiyah mah itu diantara eta mah wajib ina dibaca patah dibaca anna wa hamzah innab takhlis di masdari jeung satuluina arahkeun kana jalan hade sabab itu bojo lamun teu diarahkeun teu diwasiatkeun kana jalan hade bisa jadi bojo urang sakatabrang-tabrang akibat tanpa siplin anti urang anggaplah bojo urang aya di urang ceuk Kangjeng Nabi fa innama hunna indakum awanun indakum bojo aranjeun sadayana keur aya di anjeun mah keur dibuhukum ku anjeun teh itu bisa jadi disebut jelema tahanan pan kumanunan dek dahar sanajan bari hayang ari ceuk anu ngerem can dibere mah keukeuh we teu bisa dahar hayang ngaleueut hayang halah bab jeung sabangsana ngan kusabab kudu ngerem can dipasianda bingung kumaha nu ngerem persis orang gaduh hayam gaduh domba urang gaduh jukut misilna 2 karung keur parab domba kusabab domba dikuasai ku urang sanajan unggal menit dan nu bogana can nganterkeun jukut teu bisa hayang tetep lapar istri urang aya di urang persis jalma tahanan atur ku urang sedemikian rupa dina ibadahna atur kurang hese geuninnya aduh tanggal boga pamajikan teh mending entong wae kitu urang kompak atuh sadesana Glasari isukan nyerahkeun pamajikan bisina wah bahaya lobarana burber ka itu ka dia sedangkeun dina kisah kiamah diterangkeun ku ulama bahkan Kangjeng Rasulullah sallallahu wa min alamati asroti sa'a tina sapalina ciri-cirina dekeutna kana kiamah teh ayak antak suron nisa wa yakila rijal bakarea awewe saeutik lalaki bisa-bisa disebut hiji banding 200 hiji banding 500
sok sakaertian ieu pangnyatetkeun awewe jeung lalakina loba mana kira-kira bakal rea awewe dina asrotisaah diterangkeun wastausu binisai khairan hayo anjeun kudu papatah ka bojo ku jalan kahadean sina ngamingon sina sholawatan sina nutupan orat teh kumanehnya eta ping-ping boleh kakan kitu hari meuli baju menang salakina nu kitu deui mau eta nutupan orat lieur datak lamun rek kantor ka pasar tong pasar malam pasar siang bisa salah meuli baju pak sakola dipake ku pamajikan urang atuh tuku awanun indakum bojo itu adalah tahanan urang jadi kumaha diaturna ku urang lempeng bojo urang tangtu bakal nuturkeun lempeng urang ngaco bojo leuwih ngaco contoh di hiji tempat simkuring balik ti Cianjur nyimpang ku sabab mobil zaman harita hese keneh sampai ka Sukanagara ngenong di Sukanagara da aya nu wauheun jeung babaturan simkuring dek ngenong di dinya boga salaki boga ditanyakeun ku dulurna teh babaturan simkuring lain salaki maneh ka mana ieu aya kieu can balik ngador we cenah salaki teh ngajobong pagawean ge tak aing tara kagok aing kitu da salaki kitu aing nyantrong mah lalaki lah dilayanan we wayah kumaha ge sula katebong ku batur itu dulu itu ningang 11-12 dipikir-pikir salakina ngacamling awe nu leuwih ngacamling nepi ka blak-blakan dihareupeun batur salakina mah taradaekeun blak-blakan tapi awewe nama nepi ka bahasa ti kitu kagok ting aing salaki kitu aing melu we kitu keun bae iraha jeung saha we nu datang dilayanan ku aing aya nepi ka kitu di Neglasari aya ngan lain bentukna bentuk perbuatan zina awewe datang ka simkuring malah rada baraya pidoana cenah mah dimakeun sia sing salamet cek kitu sing gampang rezeki amin cek ente sia panon beureum kitu kunaon derek teh ngalalakonkeun nah mabok cenah urang dulu itu sia awewe mabok nah kunaon asa ku kawalahan make daek mabok kagok abdi mah bongan salaki mabok milu cenah mabok ngarah geunah pasea bebas cenah pada mabok mah edan kabeh eta jelema urang Neglasari aya nu kitu ngantung dibejakeun ngaranna mah ka hiji era simkuring da dulur bahasana teh kitu bongan salaki mabok wae milu cenah mabok pasea teh geunah cenah kasieun cenah keur mabok mah gue atuh kumaha sia we tong kagok cek enteng ke mah sadrem di luhur tiang listrik nguyupna cek negara pugu de murah ge modar cek ente sia nepi ka aya anggot simkuring bekatingku kesel sia mun paeh aing teh hayang tahlil mun paeh sia keur mabok sieun doraka cek ente sok arahkeun kana jalan kahadean nomor kedua ya cek Syekh Nawawi Banten yajibu ala kafatil mukallafin aduhulu fi dinil Islam wasubutu fi alaihi ala dawam wasubutu fihi ala dawam wajib inger wajib pageuh cicing dina Islam ngandung harti teu meunang digulang gaper ku batur geus duduk dina Islam seribuan bujukan ribuan pangbibita duit miliaran asal kaluar tina Islam dibikeun ka maneh ulah beunang subut pihi ala dawam sing panger ieu mah kakareki dibere duit 20.000 aduh nepi ka teu salat lohor
tetapi dah hese teh Kang aduh duka kumaha sakapeung sok aya sok asa boga pikir dosa sakapeung sok ngagawekeun jelema kitu boh kuliah boh naon kitu di antara aya nu sok gawe teh waktu sholat teh karah ka Cigadung cari cingana pun haur teng urang mana tah sakapeung sok mikir boa dosanya pagawean ditinggali dina kitab Sulamun Najat dina sarah kitab Sulamun Najat mangka haram kerja jelema tukang buburu gawe di hiji jelema ngan apal eta jelema teh poe Jumaah teh mun gawe tara nitah Jumaah nah nu kuli di dinya teh haram kulina ge dosa kulina ladangna mah halal ngan gawe na nyangkut masalah dosa ayeuna urang ngulikeun nyaho si eta teh tara salat kali-kali ku urang dititah gawe heuh da sakapeung sok mikir eta otak boa keunai da sok dicontohan urang ngajingjing kopea bawa sorban bawa baju bus ka masjid itu semata-mata ngajak keun baelah da geus dicontohan piraku sugan doraka wasubutu fihi ala dawam bilan kitoin ilal mauti alal Islam ulah nepi ka esot Islam sampai leungit nyawa tina badan urang mihape Islam ulah lesot disambung ku Sayyidina Ali dina kitab Sulamut Taufik tamamun nikmat al mautu alal Islam nupang sampurnana nikmat mah teu aya deui leungit nyawa tapi urang keur cicing dina agama Islam mudah-mudahan urang sadaya sing tetap prengenek dina Islam ulah beunang ku godaan-godaan dina zaman anu ayeuna amin gitu bisi aya serangan agama aliran beat urang lah tuturkeun kolot urang we baheula sabab dileles ku ina beat teh nya nu keur seueur teh sim kuring dionang kaleles ka Pak Ahmad ka Polsek ngaji sim kuring dirinya ditanyakan ku sim kuring ceking wartosna diri mah seueur nu kitu ceking teh sumuhun cenah jang di dieu mah ari marukan ari eta cenah bigeuningan dina kursi ajengan anu rayap teh teh beat kaluar mana ceking teh teh eta teh seseueurna mah alumni Taluk Agung godeg sim kuring ieu alumni Taluk Agung kuat luncat kana beat seueur jang nip di daerah leres bahkan hiji masjid kiaina opat kari hiji nu kolota teu asup kana beat ngobrol jeung sim kuring teh si abah teh di mana ujang abdi ti Kadupana ari ngaos di mana kapungkur di Warudoyong ceking teh sakedap abdi teh nah da uang di Warudoyong kapungkur tahun sakitu opaingan teu ka alamat bae ditu kari hiji aki-akina nu ngorana geus laluncat sabab jero-jerona mah dulur sim kuring nu asup kanu kitu urang kidul urang Cigulampeng didinya caket Lugina aya dulur sim kuring Putra Toa nu asup kanu kitu nepi ka dokdak pasean turungal minggu jeung dulurna anjeunna ngagaduhan prinsip kieu ceuk bahasa manehnana sanajan bapa sanajan indung sanajan anak lamun can disahadatan deui ayeuna aya hak dipaehan jadi nganggap teh kafir harubi ka urang teh kanu can disahadatan teh nganggap kafir kudu di beat disahadatan deui dirinya kakarek jadi umat Islam lamun teu disahadatan deui aya hak dipaehan matakan kok ge kakwe jeung adina teh kasim kuring ti tadi sapih teu bisa nyapihna keun bae pada boga masalah makanya sugan dordar cekene beak dalil sugan di aradu cenah paeh makabeh cekene teh nya puguh deui eureuna lagna diadu teh jeung bagong cekene nu kitu lawan teh dulurna kasim kuring diwangkukeun pan boga dulur nu rada sangklang di ditu teh balanna teh nu ditulungan ku manehna nu asup kana beat diseret bagong di sawah benang tanur mun teu dibelaan ku adina wah teuing kumaha belaan ku adina
gelut di sawah punang tanur nu batur 2 kotak erep pakai gelut jeung bagong pas geus ngaguprak ka ditu kaseret dan nu kitu mah muru kana kanyut lamun geus kaseret eta susuludukanana cenah rek medol kanyut ngan inget tina cangkang yang bedog setok leutik eta medol ngaran katemong mah ngutak leungeun diberi ku sungutna dek digegel dikelesegeun geus kasabut teh bedog setok sikat teh pipina belecet lumpat nyorang cidahon anu caina ngaplak mentas bagongna kusabab panasaran teu beunang melaan dulur geus ngayuk-yuk lanceuk diberi montangna buntutna terus ngojaina cai hanyat ka belah wetan ka Cinaon ka belah wetan ka Katalanca datang ka Katalanca teh dipuntit terus nepi ka beunang dicerek-cek ku bedog setok cek sim kuring bejakeun tong sok gelut jeung bagong wae tanu kitu gelutan mah cek teh nurek maehan bapak urang sok arahkeun anak urang arahkeun bojo urang kana jalan kahadean sina duduk dina Islam ala dawam ulah sina esot lain urang ngungkul bojo urang sina patuh dina Islam udhulu bisilmi kapah urang sina asup Islam cicing dina Islam bojo urang cicing dina Islam putar urang cicing dina Islam tatangga urang sina cicing dina Islam rakyat urang sina cicing dina Islam lamun dek dipikir udhulu bisilmi kapah tong wakakana jiwa batur pikirkeun badan urang udhulu pisilmi kapasina asup badan urang dina Islam bentak kudu bentak menurut Islam kudu ningali menurut ajaran Islam kumaha ceuk Islam ningali teh anu matakti kauntungeunana tingalikeun kana Quran kana mujiat kana pangtolaban jeung sabangsana cek Quran ulah ditinggalikeun cek Islam teh socandin kana perkara anu haram sanajan aya nu haram liwat kahareupeun tong ditempo cek Islam peureum bisa teu kitu urang keur cicing sisi jalan jol awewe geulis rek peureum rek ngagedean beuntak ngagedean nu tadina keur peureum ge jadi beuntak pan nu tadina keur tunu ge jadi cenghar lamun aya perkara nu dilarang ku agama ai ceuk agama mah ceuk Islam kudu nyingkir ya kalah deukeut di sore mah tunu ngaringkuk kira-kira jam 2 masih kene tunu digoyingkeun ku pamajikan atau ku tatangga ditepak tur yah geus keur Brazil pertandingan jeung nagrog hudang pan nagrog jeung Brazil pan deukeut sepak bola kana harama keur peureum kuat beuntak koreja tap rokok bus kana pesak belecet init bawa kopi 3 bungkus nangkep tuur 3 jam nepi ka subuh ti jam 1 ngeunah we dina harama padahal ceuk Kangjeng Nabi udhulu bisilmi kapah dalam artian badan urang teh sok sina islami ningali perkara nu haram wayahna peureumkeun aduh bingungnya dipikir gitu kerlempang di jalan urang kawetankeun ti wetan kakulonkeun aya we geulis awewena islami di mana nempo lalaki awe teh peureum dan nurutkeun ajaran Islam lalakina islami di mana nempo awe teh peureum itu maju itu peureum ieu peureum tabrakan ngagolerna solokan pameng neng lepaskeun we cenah ulah baham ulah supaya nyarita
tuh dek nyarita teh jin kalamaka qobla ayata kalam ukur heula carita teh memeh pok anjeun nyarita teh ieu kecap teh lamun dikenakeun teh maslahat moal ieu kecap teh lamun dikenakeun teh ngeunaheun batur apa henteu ulah supaya jegur ngawangkong teh pikir heula ieu teh waktu guguyon ieu teh waktu serius dipikir waktu guguyon pan urang jeung babaturan ngawangkong sakateor isi kehed si atas di mana udah nyebutkan kehed tara jeung amek sapeturang ka incu deuh si babal eta teh ka incu dah teh jeung amek ngan jadi bahasa urang we kitu kamu incu anu rada kitu marada muliti inget tadi isuk-isuk boga incu tak ku bapana dak yang pian cek bapana teh eusi bensin cek ka Mang Bohori teh artosna nya mangga balecet teh ini da nyahoeun meureun aki sok ngeusi bensin nyimpang ka uing mah abah aya naon ditangeusi bensin ku bapa cenah ai kudu jujur da kolot ngaranna ge degan geus sariji 2 cenah beres dieusi ku teh geus beres cung babalik teh ai geus lila teh jol bapana rek mantuan gawe nemok nyen empang eta si Deden cenah gagawean bab aki cenah nya naon cek teh padi bahanan duit ditah ngeusi bensin ka Mang Bohori datang teh laporan cenah Pak cenah gratis ngisi bensin teh teu mayar mah nya make teu mayar dan teu ka Mang Bohori cenah ku babah dieusina ge cenah duit mah dibawa ka warung jajan deuh eta budak kungu ciah mun nyaho di bahanan duit dicokot ku urang duit simkuring osok pan ngisi bensin keur pribadi simkuring nya sakalian hoyong mah batur nya sakapeung waktu ngantara bayaran hungkul tara bayaran simkuring sok karunyaan gitulah geus ngehkeh we bensinna teh dicekes-cekes pugeueuh gasan oge mendingan mawa kosong-kosong oge ye geus teu mawa pisan kan namut asa bosen merena oge tapi lain eta heureuy eta mah kalau dia ambil meureun bensinna tinggalin di imah hayang udud ku pangkaping dasa tolab di uing teu mah bensin ambil teu urang boga meunang ngeusi teu sok dibikeun tamil jariah we cek ini bawa ka itu kami di pangtolaban geus teu mawa deui amila politik buat henteu cenah tinggalin deui cenah buat ting politik cek ini unggal tolak tara mau bensin nah cek teh heureuy eta jeung amil sok arahkeun soca urang baham urang jin kalamaka qoblaya takalam ukur carita sangkan timbul carita islami ngawangkong teh ibarat misilna perak ari repeh ibaratna emas daripada ngawangkong matak pidorakan leuwih hade repeh nilaina sarua jeung emas lajol baladug ari urang keur waktu guguyon mah guguyonna biasa tara amek tukang guyon mah kuring panggih jeung rerencangan ajengan hori anu mukimna di Cikangkareng caket bumina Nyi Lesti di dinya di Pamoyanan pan Lesti teh DKM na DKM Pamoyanan ajengan teh rerencangan simkuring ajengan hori eta kungsi tanyakeun sok dibere duit tara maneh ku Lesti oh sok dewe sakalian ka dieu mah karek 500 macam 200 300 sok ngeupulan ka dewek di dewek ngajina baheula macam bersyukure cing ditarimain oh ditarima dewek kada lain ladang heunceuut cenah eta ngomong sakateor eta pada urang teu nanyakeun ladangna mah teu sok ditarima tara oh sok make disambung ka itu dalin ladang nu kitu cenah cokot teh ku dewek komo gede mah sabodo maneh cek teh nuduhkeun ka simkuring mana imana teh tah eta cenah cet hejo imana teh dek naon make nanyakeun lain nanyakeun hayang nyaho imahna lain dek nganyang cek teh ayo imana bisi katanyaan ku batur bejana cek di Cikangkareng aya penyanyi terbaik urang tanya imana nanyakeun ka urang bisa ngajawab ari nyaho mah tuh ukur carita jin kalamaka qobla ayat takalam
Ieu teh carita teh lamun dibitukeun kulisan urang teh ngeunaheun moal ka dituna. Lamun dibacakeun kurang bakal jadi timbul maslahat, sok bacakeun. Lamun teu maslahat, entong dibacakeun. Lamun guguyon, waktu penting kajian jeung batur, jeung babaturan. Keur heureuy mah heureuy we. Caritakeun be kusim kuring pangi di Cianjur. Cukuring jajab haji harita itu jajab haji dipanggil. Ari prok teh panyete lain sia cenah ku aing ti tadi ditempoe cenah. Eta panggilna ka karek sabaraha puluh tahun teu panggih. Dasar jeung sobat panyete lain sia cenah ku aing ditempoe ti tadi pogo aing neuleuh ka ma ka sia ti tadi ge ceuk ini lain sia ceuk teh. Teu nyaho eta gigireun aya guru sehuna Bapak Al-Jajilah gigireun teu katara eta di masjidna teras masjid eta erana hareupeun guru eta urang silih sia mangkali manehna ngaji di dinya di Al-Jajilah uing di dinya di Al-Jajilah meureun ceuk bapak teh kitu patut cenah meureun nya duk ngawangkongna teh heula jeung babaturan kumaha atuh sok geura urang mangnip panggih jeung babaturan nah di mana sok sopan tara euy anak cenah sariji si anak cenah kenanyakeun anak sagala itu jeung babaturan itu waktu penting mah penting we ta urang selamanya rencangan simkuring Mang Muhtadin mungkin Mang Nip mah apal nusak mingonan kataluk agung Mang Muhtadin galing-galing gondrong lengoh kamari lila itu sobat bisa disebut sobat bisa disebut guru ketika amprok heureuy mah heureuy we bisa disebut guru kuring diajar jurumiyah teu kaharti ngartikeun jurumiyah dina waktu wa in kanal kalamu nakison kana ala sabil awamil eta teu kaharti sorogan didinya diajeun di Mang Muhtadin di Kobong kitu teu kaharti kene menika pernah dipurilkeun ceuli piraku maneh teh cenah bisa sebutkan guru mata kamari dua balikan dek ngaji kitab Tanwirul Qulub ka simkuring dek naon Tanwirul Qulub cenah jeung ieu Duratun Nasihin teu inget naon aya baheula ceuk teh urang ngaji jurumiyah dipurilkeun ceuli kitu sate baheula mah dewe ka baheula cenah ayeuna mah taluk dewe ka teu wani cenah rek ngaji dek rek nganyang mah unggal poe wae ngan lamun ngaji mah moal narima bisi doraka mamatahan guru itu kawina teh ka urang dieu ayeuna mah aslina mah kitu ngan mumara ngan di ditu ayeuna di belah pentas wastasu bin nisa'i khairan nomor katilu tugas urang ceuk Syekh Nawawi Banten kumaha waltizamu ma alaihi minal ahkam umat Islam saenggeus cicing dina Islam kudu narima hukum tina Islam cek dina Islam na Quran salat hukumna wajib tarima pek laksanakeun salatna zakat hukumna wajib eta tarik ting zakat hukumna wajib usum panen bisa bajarkeun ngolo gitu ya bisi amek pegat teh didinya engke sok ke si jalan saka rumah dibawa ku uing bisi amek wajib zakat sok tarima tah hukum zakat wajib teh bari laksanakeun zakatna puasa ceuk agama hukumna wajib iltijajmu ma aliminal ahkam maka sok tarima naon hukum dina agama teh wajib wenang haram makruh subhat tarima nu wajib teh kudu nakumaha geus katarima teh nu haram teh kudu hukum haram teh geus katarima teh kudu kumaha ngajalankeun hukum haram anu haram teh nomor katiluna wenang kudu kumaha nu wenang teh hartina wenang mah erek dipiga we mangga rek henteu wae teu naon-naon eta wenang ngaranna teh seperti nu penting ku simkuring nu dibahas dinya di mang eta yajuju lisasi nikahul mu'tadati minhu bitolakin ghairi salasin
au biwat isubatin au binikahin fasidin, dibaca ku simkuring itu hukum menang. Urang boga pamajikan dirag-ragan tolakna tolak hiji ngan kacek dibeli dirujuk teu meunang da tolakna dibeli teh kumaha tuh kawin deui eta kawinna kudu tutup idah itu hukum wenang erek nunggu tutup idah heg wae rek ayeuna ge keur idahan keneh ti manehna heg wae asal dikawinna ku manehna ulah dikawin ku nu sejen idita abudu bil idati ligoi sohibil idah. Itu keterangan eta hukum menang. Aya hukum teh makruh tarima nu makruh cara naning makruh teh kedah kumaha nu makruh teh kelanjutan tina hukum makruh kudu kumaha. Oh kieu teh hukumna makruh malah makruh teh sakapeung waktu jadi karugian pikeun urang. Seperti cek sakal pan ngarokok hukumna makruh. Batak abdi mah tibar itu nepi ka ayeuna can asa jarang ari lain kasalahan ngarokok teh. Disunut tina puuna tara. Sok tina tungtungna nu leutikna. Makruh cenah. Dahar jengkol hukumna makruh, komo batur teu kabagian. Makruh hukumna. Tapi aya makruh nu jadi karugian pikeun urang pohara rugina. Batur mah berjamaah teh gaduh 27 derajat ari urang ongkoh nutur-nutur imam tapi teu boga ganjaran 27 derajat gara-gara migawe makruh. Ye dihareup jajaran teh aya keneh saurangeun deui kira-kira bakal asup ka jajaran hareup ge kari-kari itu ge saurangeun deui mah asup jajaran hareup dek nyeun jajaran di tukang sorangan teu boga batur lain duaan sulah sorangan jajaran itu ge can pinuh saurangeun deui kari-kari manehna sorangan nyeun jajaran di tukang misa hukumna kumaha makruh. Jelema nu berjamaah lamun dipayun masih kene aya lowong pikeun asup manehna kade ulah wakan nyieun di jajaran makruh hukumna. Kari-kari deulukeun dipigawe eta makruh teh geus puguh makruh kitu teh. Keun bae deka itu saurangeun deui moal dieusian keun bae ku batur engke sugan nu datang deulukeun nyieun jajaran sorangan di tukang. Kumaha ngiring sareng imam salat maghrib 3 rakaat berjamaah itu kaya salat sorangan rugi teu gaduh ganjaran berjamaah. Nah kunaon makruh dipigawe. Persis jelema kawin ka awewe nu keur hamil. Hamilna tina jina. Di urang aya awewe jina hamil eta teh. Nu jinah teh boga budak di jero beuteungna teh geus 4 bulan teh aya we lalaki anu kasepian cek eta lalaki dewe ke daripada talag tolog teu pararuguy lah keun bae deh kah neangan awe nu sejen hese aya ge mungeun sugan cenah eta bejana si eta cenah hamil geus 5 bulan bejana cenah jeung si eta heureuyan ngan si eta kabur cenah ka kota keun bae si itu kabur ku dewek rek dikawin tanya weh lain maneh teh nyaan hamil nya tisa manggih beja halo bawe da ngaran lagi ngising ngaran ngising mah bau oh nya geus 4 bulan tamarakan atuh pagawean teh lah geus teu nyaho wae pagawean kumaha lamun dikawin ku dek dek teu boga pamajikan ipae pamajikan dek teu nanaon Kang sok wae dikawin mah abdi ge siap wae cacakan teu dikawin ge abdi siap komo dikawin mah gancangna daekeun dikawin terus datangan ka walina terus dirahpalan ku walina dek weh awewe keur hamil 5 bulan ngan kacek hamil tina jina diwalian kudu jadi bapana deluk weh diwalian
ngan kacek menang si menang pek wae awewe anu hamil tina jina itu sifat wenang hukumna pek kawin ngan kacek makruh ngajima na satungtung hamil hayang ulah makruh kumaha lamun eta hamilna kakarek 5 bulan hayang ulah makruh kewe geus lahir budak kakarek jima teu makruh enak 5 bulan nepi ka salapan sabaraha bulan wah salapan 4 bulan murunan nuus terus-terusan mending kewe atuh kawina tas lahir budak atau memeh lahir budak gitu di antara nana teh tah tas lahir we nama gore tas lahir teh ditikah beres nipas langkung ditikah eta mah teu naon-naon teu makruh ngajima itu wajib, wenang, makruh, haram. Ai subhat malah eta mah barang kumaha kitu hese. Jarang subhat mah kitu. Cenah heuh mangah ti mana ti dinyata cenah ti legok. Wah subhat cenah ieu mah. Manya aya subhat di nya aya tangkalna nu batur. Lain subhat udah menang mulung ieu mah heupan pugu tangkalna nu batur malah aya zaman kapungkur aya jalma nepi ka apik luar biasa lain dongeng ti aki-aki dongeng tina kitab jelema apik barang tuangna bujeng-bujeng sifatna haram subhat wegah ngadahar ameng kawahangan datang kawahangan mangih buah apel teu wani ngadahar apel teh dipapai tuakangan teh kan ari pasti datang kali itu bener aya kebon apel nu bogana aya di dinya sampeurkeun assalamualaikum waalaikumsalam aya naon cenah kasep ka santri teh ieu abdi teh cenah di itu teh kenging menak buah apel abdi teh teu wantun nuang hoyong apal di situang dituang ku dituangna misila kusim kuring tapi hayang apal saha nu gaduhna ieu kebon apel hek teh bapak geuning di dieu sumuhun nah make dicokot atuh kumaneh nyaeta ti wahangan panggih hapunten we cenah hapunten cek tukang eta teh nah make hapunten kitu moal eueuh hampura ngaran jelema nyokot barang uing mah moal dihampura tuh bingungan eta santri mesti dihampura kitu kudu boga apa ngan kuring mah sakieun bae masalah eta mah masalah apal nu ku anjeun dipimilik jeung didahar ku anjeun ngan kuring mah sakieu ceuk nu boga tangkal apal di dinya teh heg wae dihampura asal daek ka anak kawin ka anak kuring ceuk eta santri kawin ka anak teuing asa mubuk manggi goro keur maradayang tibe ditu ayeuna dititakeun ngan sakieu ceuk nu boga apa heg kawin ka anak kuring ngan ka anak kuring mah lolong torek pireu lumpuh aduh ceuk eta santri aing boga pamajikan kanu lolong memang lamun urang hayang boga pamajikan hayang nurut ka urang eueuh deui boga pamajikan teh kanu lolong nurut dibawa ka kamar dituyu nuturkeun bawa ka WC nuturkeun dibawa kana galang nuturkeun jikana jungkrang ge nuturkeun nu lolong mah matak hayang boga pamajikan nu nurut nah deui wil ti kanu lolong cek santri siap pak teu naon-naon gancangna deluk teh dirahpalan awewena teu ditemongkeun teu apal meuli ucing di karungan we di dinya mah teu ditemongkeun eta awewena kumaha ieu keun kumaha engke we barang beres teh dirahpalan neng keluar cek bapana jol teh keluar nepi ka geulih campernik socana cureuleuk bari ningali nyariosna bentes awakna teu lumpuh heg teu pireu teu tore
Nah kunaon bapana tadi make nyarita kitu nyatorek pire lumpuh lolong tanyakeun panasaran kami toha Pak punten cariosan bapak tadi si Neng teh cenah teu ningali muhun teu tiasa nyarios muhun teu nguping muhun lumpuh muhun ieu maksud bapak naon cing kieu jang matak bapak nikahkeun ka anjeun teh kataji ku ahlak anjeun cacakan manggih apal hiji ku ti papa-papai nu bogana bapak teh kataji hayang boga minantu teh nu kitu disebutkeun anak bapak lolong anak bapak mah tara ningali kana haram disebutkeun anak bapak pire anak bapak mah tara daekeun ngawangkong teu puguh sumawana ngomongkeun batur cek bapak anak bapak tadi lumpuh daleres anak bapak mah tara supaya ngalengkah ngaran-ngaran kana kahadean kakarek init kana goreng matara cenah torek da nya anak bapak mah tara ngupingkeun perkara anu dilarang ku agama geuning buktina geulis heueuh geulis jang junggera panganten itu ladang mapai apal kuat meunang awewe geulis urang manggi jeruk ti hanapeun tangkal majar ketim manggi puguna batur tangkal ge aya ngajentul Abu Bakar Siddiq nepi ka masjidna di adresan Masjid Gomama geurang ke upami urang jarah ka tanah suci Mekah kalarasan urang ka Madinah mungkin ku ketua KBHA bakal dicanak jarah ka Masjid Abu Bakar Siddiq ka Gomama kaditu tu ke arah wetan nu ka mana ti Masjid Nabawi simkuring dicacana kadinya sarombongan beus kadinya ka Masjid Gomama ditaroskeun ka Pak Haji Aang kunaon Pak disebut Masjid Gomama ngalalakon langsung dina speaker ieu masjid nu matak disebut Masjid Gomama karena ieu masjid tina akibat tadi kabingungan gomun hartina bingung sareng hamun ari hamun mah bingung teu daekeun sare ari gomun mah omong loba kabingung tapi nemblek hees we sarua bingung nah kumaha make bingung zaman kapungkur masjid eta diadegeun sareng sahabat saha jenenganna teh ari sahabat eta rerencangan Abu Bakar Siddiq kagungan putra nuju alit didinya ya tangkal korma nu gaduna urang kafir caket masjid unggal isuk eta budak teu beunang dicara mulungan korma mangkaning nu batur cek Abu Bakar Siddiq bingung tah ai kecap bingung itu gomun disebut Masjid Gomama akhirna ku Abu Bakar Siddiq diusahakeun badami jeung urang kafir punten cenah juragan ye korma kumaha mun dipeser ku abdi moal dijual kafir tegas tukeran atuh ku korma deui suganti desa tangkal ti abdi 10 tangkal moal dituker-tuker cek Abu Bakar Siddiq carana kumaha sangkan beunang cek Abu Bakar Siddiq kieu atuh cenah payeuna mah ti bapa ieu satangkal ti abdi tuh sakebonan kop ti bapa satangkal naon melaan budak ulah nepikeun mulungan korma batur itu jelema pandai menjaga lisan bisa ngajaga bibir kuat bisa dipertahankan kitu ku Abu Bakar Siddiq nah numawi dina eusi keterangan Syekh Nawawi yajibu ala kafatil mukallafin aduhul pidini Islam wasubutu pihi ala dawam tuluy kaituna wal tizamu ma alaihi minal ahkam umat Islam kudu narima hukum ti Allah hukum wajib tarima sangat ditarima kudu kumaha carana ngajalankeun wajib hukum haram pek tarima sangat katarima kumaha carana ieu memperhatikeun haram teh hukum wenang pek tarima hukum makruh pek tarima hukum sunat pek tarima tuluy gunakeun sesuai jeung kakuduanana itu tugas umat Islam mudah-mudahan we urang sing tebi kana katerangan Syekh Nawawi nu seperti kitu hiji urang geus puguh cicing dina Islam lan kadua harapan urang ageng ulah esot Islam ti urang nomor katilu
sing sanggup nerima hukum ti Allah nu Maha Kawasa. Amin ya rabbal alamin. Nu rumah tangga sifat namurang kali mudah-mudahan hiji arahkeun kasep bojo ujang karena jalan nu dipikari ku Allah nyai titip pesan kedah taat kanu janten caroge satungtung eta perkara nu dianjurkeun ku caroge teh teu bertentangan jeung hukum agama. Wa barik wasalim amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ja'alna minal mujahidin fi sabilika bi amwalihim wa anfusihim ibtigu amardotika bi fadlika wa manatika ya karim ya robbana kullu sain bi qudratika ala kulli sain ighfir lana kulla sain wala tas'alna an sain wala tuhasibna fi kulli sain. Allahumma inna nas'aluka husnal khotimah wa na'udzubika min su'il aqibah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana taqabbal minna sholatana wa siyamana wa qiyamana wa tahassyu'ana wa tadarruana wa jami' ibadatina wa tamim taksirona ya Allah ya Allah ya Allah ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.